ngabarengit ya. Pilih konten. Goblok barengit ieu mah. Bukan burung. Yang ngocok. Dengit ayeuna mah. Mau kompan sih ya, sih nanti. Kenapa? Mau kompan jadi lu itu nanti. Terus? Gitu. Terus? Lu bilang aja nanti gitu. Can hubungan lu bawa macan ini gitu. Siga nama itu yang berbagi gitu ya. Charity. Tang ketegas menang teh misalkan. Dengit ieu menang udah menang. Cek sileungit teh. Tuh jelema itu geutina cenah halus Cenah barang bagus. Da gerieup cenah. Guys lumayan ieu duh kemerkaan. Dibagikeun eta ka keluargana. Tapi hirup ari hirup reungit kumahanya. Hirupna. Heeh. Ngapung. Lamun goler mah pae. Henteu pae jelema mah. Henteu teh ke ai kepongpong mah ya geuning kan. Hirupna teh ngandalapan poe geuning nya. Tah ari reungit Mas. hirupna Tina menanya. Hirup misalkannya. Pan tina ieu utak-utak kan. Tina jentik ya. Tina cai biasanya di Kolomeran itu di Cikocok. Cikocok. Kan utak-utak kan. Utak-utak langsung jadi dengitnya ngapung. Terus nongkrong ke orang geprak mau. Jadi hirupna teh si reungit mah tenang tuh. Tenang tuh. Kumaha menurut Mun kateungan oge sigana paeh. Kumaha takbir katanya ini. Serumnya gitu mesti. Tong sok di ieuan ge tong diobat ke muka ci keneh ieu ngencar hirup. Beuting karak hirupnya ngencar. Di obat di anjing berarti karak lahir ya teh. Namun lahir orang diberi anu ngeplay gitu nya. Pas orok teh orang teh diberi Bat nyamuk. Ngeplay. itu. Siraru gitu guys ya. Siraru. Siraru. Itu sejenis siraru. Siraru makan sekeudeuh hirup na geus sabaraha hari siraru. Geura dina Google bucika. Karunya katanya itu bertahun-tahun gitu. Kayak kos jelema. Ditantu gitu. Karunya. Bener. Keneh jangan sia teh cenah ngencat. Geus ditebrak di ku jelema. Cacing lah tuh. Cacing. Nah, Hirupna. Hah? gel. Lila. Lila. Itu diusupan mah. Korea di kocok. Tapi kocok eta gitu. Tapi kieu sah. Pernah tuh ngalaman cacing di Banjur Cisabun. Pernah. Original ya. Kunaonnya? Jadi anjing kumaha meureun perih ya meureun. Panonan. Aya, sedang teuing. Henteu Kan api tau bisa maju. Jadi hidup nate sigana teh mengandalkan indra nate kulit. Indah Ken. Indra Ken. Bagaimana kabar Indra Ken? Bukan nama. Murah banget 20 tahun. Jadi kieu apa tuh cara ngebedakeun hulu eta? Hulu cacing. Hah. Apa tuh ngebedakeun? Hah? Aya saya trik. Urang pernah. Ya. Lah ketek urang teh ngagalak berarti eta sirana. Mun cari. Jadi berarti sirana. Ngomong cari calawak aja bahasa. Ya. Tapi aya cacing kalungnya. Tak kuno sih eta cacing. Apaan kalungnya? Cacing ieu gini kan, cacing kalung. Cacing kremi. Cacing krem eta. Ya tai bagoy. Yang tanya. Maksudnya kumaha teh? Cacing kremi. Ya sok Cina sok jadi adelnya. Adel yang tai. Eta teh efek tina ngadaangan kelapa. Ternyata entah tina kelapa, nah dan kelapa parut gitu. Jadi keremian zaman leutik mah. Adel yang tai. Isi ya gini, bala ke leutik urang. Tak igelan anjing cacing keremian sih mah Cina. Keremian China. Itu genah nanya. Di sini ke leutik pernah ngalawan kieu teh. Sia, bujakeun ka bapak aing. Pernah deui, bujakeun ka aki aing. Jadi aing tentara cenah. Bujakeun deui cenah ka polisi. Bujakeun deui ka presiden geunya.
Kelawan teh gitu. halaman orang jadi saling beja-beja cik bapak nanti beja ke dia ke bapak aing nanti ku ke aki aing cina Jadi itu jadi ini sebenarnya dulu nama hodam sih kan nanti pekupis ya aing hodam kumanya ya Hodam. Ngamat. nama Aing mau. tak Ayo. nama kita teh gitu aing mau jadi di mana Merasuki. Si kan nama ayah gitu tiba kan nyamat ini coklat nyamat meong. Aing meong gitu. Bola masuk STM gitu tuh. kurang pernah sih kayak kegituan tapi tekataikan jadi bego Begituan kumaha? ya, diajar ngamat-ngamat gitu ayah jurus lah gitu ayah syarat tuh iya itu bisa ngelakuin tapi kan kok gitu babaturan orang nu ngamat teh ayah gitu mana teh sok sih hayang amatan naon ari kitu teh jelema teh minta amatan iya monyet Jadi monyetan. jadi monyet kan Gitu ya. jadi gitu Terus ya, kebayang kalau misalkan orang ngomat siram gitu. Jadi selama nih ngomat ini siram. sing sudah mau juga Itu ya, jadi selama gitu. Kan siram nih sopan. Iya ya. Sopan ini selama akan terus ya selama. dan kebayang ngomongnya belum nak amat lalu anjing nih anak caduk Terus saya gitu lagi viral. udah dikecoekan Caduk. Tapi belas sok mangi caduknya di sawah. Tirup garing. Jadi tengah nanti luar nama teas, dalam katincak teh bieu kan. Bieu nya. Jiih. anjing Itu tengah nanti lahem. Iya nanti julukan nanti lahem itu cuma manggil lahem dari itu. Lahem itu caduk garing. ting nyaho Pernah tuh kungsi itu. anjing kungsi Encan Hah? Encan Nama lagi, Chan. Encan kungsi Cenderung sih. Kewenehan kan. naon di Nah, ternyata kewenehan itu kebenaran Chan. Pernah Chan benernya. Oh, kau ini kan soalnya, orang ke kewenehan. Kewenehan aja di situ. Amprok ini si eta. kawanehan Lain. Kewenehan, kebenaran sih kan namanya. Iya deh, ekor masuk di itu kewenehan, ayo. Iya non. Upan alus. pernah teh ka kota jelema teh urang gitu ka kota diajakan ngopi aing teh mana kopi nanya Padahal mah nongkrong iya nya. ngopi teh di batur mah Nongkrong berangkakan gitu Berangkakan. sih di mana kopinya iya kopi cenah kopi ya cenah Iya, opieun iya, cenah bahasa teh opieun terus bawa turun aya nu datang ka Jampang dibawa ku aing kapilanya ekspresi nate siga nu keren tapi bahasana siga anu sieun kieu moal teh anjing wah cina Jampang wah asna we cenah po laut kunaon teh teh sok teh nyambung bahasa teh ternyata si waas di ditu teh keren ai di urang mah waas mah sieun nya kasieun anjing waasna Orang di jambatan ieu mah was gitu nya. cik ada kitu ku aing teh duduk heuh atuh buru kadi-kadi bisi naon kunaon bae cenah jadi waas teh halus sih betul mah wah gitunya. wow pokoknya kita dibawa ke pilar kita yang hari itu was keren Jampang itu kurang Ararane enggak sebenarnya di kota. Bahasa di orang. tapi di urang ge loba bahasa di urang naon kieu ulah cicing di lawang pantau bisi nontot jodoh Tah, maksudnya jadi orang. Jadi orang Nongtot gitu. Ini gitu. tuh ini atau tuh misalnya Teu menang jodoh wae. temen jodoh ya gitu Nongtot we. anjing di ghosting gitu di ghosting PHP lain ghosting. PHP. Ghosting mah leungit. PHP rek di tikrep kan di rontok nongtot gitu. tapi eta menarik sih namun misalnya kurang gitu di ulas ini Nongtot. kunaon gitu sih Sini nongtot bool sih anu. Jadi maksud teu bijil, teu ngelepot. Misal aya deui bahasa Sunda lalamihan beureun eta disebut. Paribasa. Paribasa.
ulah Ada antungnya hayam lain. tanya naon. Padahal mah eta teh ulah ku kolot, da mana hayam nya. Budak mantong gitu. Aing karek nyaho teh geus sabaraha Eta anjak urang kolot eta bener. Nah, tapi cek aing pikir-pikir kan bukan bujur ya. Tungnya cungcurungan. Kena cungcurungan. Tah aya di bahasa teh nu ieu. Ulah ngadahar ulah dina nah teh anu meunang nini teh ulah dahar dina halu mutunya. Heeh, dina coet. Dina coet. Daang dina coet atau ulah daang dina katelna gini. Coba kumaha hubunganna urang dahar jeung bisi beunang nini jodoh nini. Oh eta teh. Dina coet teh. Kela-kela. Sigana mah alurna teh ieu nya. Ieu na teh alurna teh pan ari coet mah berenang zaman baheula. Dipake nate ku ini yang masak itu masak berenang. Sigana kalinya baik. Asup teh Bisa. Ada jarang sih kan maksudnya. Budak ngarorana tuh gadis-gadis anu nyamal itu jarang sih namanya. Tapi pan ayeuna loba anu gadis nu nyamal gitu. Kunaon? Ini kita pikir katanya eta non pribadi bahasa kolot. Ulah eta teh ulah non teh asalnya suku ngangkat ke tukang teh. Ulah lalangirannya. Bisi inung maot. Heeh, cenah bisi inung maot teh. Tapi kunaon itu? Tong lalangiran pamali bisi kolot maot ya. Ya, serekannya. Adanya. Ya bener teh. Kela urang ulik kunaon hubunganna bisi kana inung maot. Pan ari meureun nu ngaranna maot mah eta mah geus ditulis. Heeh, meureunna. Jadi boh perantarana meureunna labu atau misalnya naon ieu mah nya karena urang ngangkat suku lalangiran beri tengkurep beri ngedapang bagusnya beri ngedapang ulah lalangiran jeung pamali bisi kolot aya deui ulah lamun hujan koyang kudu nyiwit ceuy ya kudu nyiwit ceuy saeutik nya naon maksudna bisa emeong ya bisa emeong lamun hujan koyang kudu nyiwit ceuy saeutik anjing nepi ka beureum gitu ih kunaon teuing gitu jadi aya jadi eta teh kudu diungkap tapi urang usahakeun di dieu kapangi jalurna cih sobat kumaha ulah nyiwit ulah nyiwit kudu nyiwit ceuy saeutik teh namun lamun hujan koyang ya maksudnya bisa gedean gitu meureun bisa ngagedean hujan koyang mah jarang gede sok ngirici mata kudu diciwit cilik ame teu ngagedean meureun sudah mau gedean diciwit cilik biasa na jadi mau faedahna gitu maksudnya aya gitu kan aya sih ulah keluar maghrib bisa sanekala tapi eta urang cieun jadi bentuk sanekala teh aya mikir keleutingnya sanekala teh sejenis hewan gitu sejenis hewan serigala atau kumaha atawa ningan ulah ulin maghrib bisa di rau kalong wewe kalau bisa di rau kalong wewe heeh nanti eta kumaha nya meureun sigana teh si kalong wewe badanya we gombel sebenarnya si kalong wewe eta teh resep kana budak ari budak keluar sok aya ningan disumputin juri gitu jadi berenang waktu-waktu maraneh nate si goib teh bijil nak berenang udah pertengahan menuju malam teh sigana teh tina pergantian malam ada keluar berenang tapi eta orang sedikit percaya kunaon soalnya hawa maghrib mah beda saripna burung ngampi saripna cenah geuning aya bahasa saripna ngampi burung saripna eta saripna kan keung gitu nya maghrib saripna cenah terus ulah ulin maghrib atau ulah ulin ti sore ulah ulin ti jam 5 nepi ka maghrib bising ke ieu non teh anu ngimpi tapi bunta teh naon bising ke lain sirar lain bisa eueuh
pernah orang eta ya anjing tah kunaon eta teh bisa kitu ini ya jadi nama urang teh ditinihan juri cenah ditinihan juri jeung di carita rakyat namanya tapi urang ge pernah ngarasakeun eta teh ongko mah panon nempo sadar koceakan teu bisa tulung tapi as gigireun teh teu kitu mun aya jelema nu saya gigireun urang teu hudang-hudang. Tapi orang mah pernah gitu teh ketika orang berpikir seancan sare teh tentang hal-hal karena itu juring gitu nya sararing lah pokoknya meureun jadi sugesti orang teh kan eta alam bawah sadar meureun teh sih alam bawah sadar jadi alam bawah sadar orang teh terpengaruhi dengan pikiran orang anu goreng eta urang seancan sare teh gitu atau santeuna nonton juring heula terus dibayang-bayang model udah gitu sih kan sarupna sarupna non eueup di Sunda mah loba nya nah wah bahasana terus non deh kan jadi obrolan tadi tidak cacing mana kita eueup cacing eueup mah cacing banyak kelihatan cacing itu bukan sungut jadi apaan tapi tidak bisa ngomong tapi dunia mana sih bisa berkomunikasi jadi jika orang tuh ngomong cacing geuleuh ini gua cacing cina tuh ngomong jelema geuleuh gitu kita pengalaman karena itu saraya nih kayaknya ya halus gitu nya ting barudak ayeuna mah eueup teh yang eueup edukasi eueup yang dah kita tanyakan yang eueup teh gitu nya orang ngerti kan tanya naon cenah eueup tah samodel ieu udud dijual gini kan adirak teh masyarakat urang kan tuh udud dijual tapi diulahkeun karena merokok saya terkena kanker tenggorokan kumaha logika oh dijual tapi ulah tapi memberi peringatan samodel namanya begitu tidak kehidupan aku mah dibikin tapi diulahkeun kena dibeli oh sama misal model babaturan tawar gatra atau misalnya aku mau maneh anu boga hutang kain tapi sia anu ngajauhan model gitu sok aya gini jelema anu gitu aneh cik urang teh kitu model tawar gatra dina kahirupan kayak misalkan kita ale-ale kayak kita ale-ale kok misalkan tawar gatra kok beak sorang itu mah dene bisa model gitu si ieu tawar gatra ya tapi kehidupan ayeuna kumaha kehidupan orang bahas tentang pribadi lah orang tentang pengalaman yang terjadi ya begitu kumaha ayeuna ek di sharing-sharingkeun teh gitu teman bener ayeuna ek di sharingkeun urang ieu urang batuk aji kita jok keleutik ya urang batuk aji jok kumanya pengalaman hirup tapi urang teh kehirup gitu siga nu gelo tapi nu gelo teh keren aing beuki aing manehna teh geus melebihi manusia ya karena manusia mah boga beban boga ka era manusia mah gengsi boga gengsi boga tapi kan manehna masih boga rasa kan boga rasa namun diciwit nyeri di babet ini gitu tapi nu ditempo teh si CS teh asa teu boga beban nih gitu mah sok seri ini jadi maksudnya happy gitu serang ngomong serang iya betul si Ujang Jalo almarhum di urang Mama pati bokol rasa pisan tah.
merebut pemajikan batur Tah gitu. jauh siapa gitu. Si Ujang Jawa terkenal banget. Aing mah eta si Ujang Jawa pasti stres nah. Si gara-gara pertengkaran asmara gitu. Pertengkaran asmara mungkin lah ya. Jadi mau nepu jelema teh amah. Aral ya mah komodi di itu. Jika manehna direbut pemajikanna atau misalkan kabogona direbut nanti sih gara teh ku babaturan sorangan teh jadi mana teh tuh bisa ngaluapkeun secara full gitunya jadi mana teh kadiga kagok jadi nanti stres gitu sih gak nama gitu mata kan ayeuna geuning geus aya manehna baheula eta mun diheureun ku jelema teh lama teh kabina-bina beda jeung si Dadung kita mah sih kan jadi meningkatkan ilmu dadun buka naikkan ilmu si Dadun teh eta teh ingatan mah aya wa teh manehna arek ka mana manehna arek naoneun ayeuna teh masih kan aya pangaresep manehna masih aya geura datang ka gitu ka kumpulan minta udun main gitar lagu nanti Roma Irama nah eta gisana teh emang katempo ayaan sih gak ada kerengorana teh kan pedang berada jepret saeutik namanya non eta faktor naon psikologis ya mental tah hati-hati mental budak ngora ayeuna healing budak ngora ayeuna kumaha mental aman nyandak ayeuna mental aman padahal eta teh namun keur hanapeun urang mah gitu barudak urang mah bener eta hanya sekedar jokes hal yang biasa tapi ketika orang geus ayeuna ngarasakeun tentang hal mental anjing mental aman teh berarti ieu waktuna mental urang berarti terjadi berarti aya naon teh disebutna teh tingkatan lain tingkatan geus aya naon takaran geus ka naon nya disebut lain musim sobadi naon nya disebut teh paseuna prediksi saya paseuna pas umur sekian misalkan kena mental gitu pas misalkannya zaman SMA tidak ada beban badan orang-orang paseuna tapi da orang memang ayeuna keur paseuna gitu gini kan dina TikTok tahun 1997 98 sampai 99 mental aman gini benernya tapi lamun budak SMA mah eta moal keuna gitu maksudnya si postingan eta teh benar jadi guys siga nanti guys pasti nanti emang guys sudah tervalidasi lah bu kayak survei data survei itu baru lama survei membuktikan survei membuktikan deh saya tuh acara tulisannya tapi kebayang tuh apa sangu ya apa sangu itu jadi prosesnya kunaon masang disebut sangu jeung bisa diasakan yang dahar gitu nya. Baheula jangan baheula mimiti penemuan eta tina naon teh tina pare. Nepi kana jadi beas berarti meureun kumaha nya bola teh mun. Aya pare misalkan yang di rumah jadi ada di sawah. Terus proses jadi supaya jadi beas teh meureun aya nu ditutuan ulah. Can katutu kan lamun satutu mah jadi beasnya. Di aya nu di beuleum ulah meureun. Wesna. Aya nu kumaha nepi ka kanyahoan misalkan jadi beas gitu. Cina biasa kan mun proses jadi samut teh meureun aya nu disangrai heula. Terus kumaha? Ya bayang gitu mesti dijual-jual ka panggih ayeuna gitu. Bahwa kudu diasakan gitu, disangu diseupan nih. Nya, diliwatkeun gitu. Jadi proses baheulana gitu kabayang kan mengi beas tong ieu cenah. Anjing misalkan anu digayem anjing dengan kieu rasana teh gitu. Nya, proses-prosesna gitu kabayang gitu ku urang. Tapi ka jadi sangu gitu ayeuna. Geus apal nih carana sangu di babut tina pare di babutnya dihaler jadi beas meureunna disangukeun tidak aman ya sebuah hak setahun gitu kan nya anjing cek teh ngaranna ge sangu deh saha gitu kunaonnya eta tah henteu ngaranna teh misalkan odading gitu nya odading ku naon sangaranna odading aing dina jadi ari lemur mah kaharti ya Cilubang Cijati karena merenang tah
Kunaon san kudu aya cician. Aya ci kan cai nya, ci teh. Heeh. Ya, ci. Cai kan. Misalkan ci panas tuh, cai panas kan. Karena timbul di lingkungan cai eta teh Ci panas. lubang, cai tah ci lubang. Cai na lubangan apa? Tapi baheula teh kitu nya kos ci sapi. Karena baheula teh sapian, cai. buahangan teh loba sapi. Jadi tempat disebut ci sapi. Ci sapi. Ci peuneuy sok. Ai peuneuy naon? Tapi aing kamari ka Cipeuteuy, Cipeuteuy acan bagoy. Ya. Anjir. Cai tali tuh. Cai awi jeung tali. Jadi naon gitu antara cai awi tali. Sikeun nama eta teh baheula. Awi tali meureun, ci awi tali. Awi tali. Ci awi tali berarti cai nu aya awi talian jadinya. Kunaon disebutna awi tali? Bisa dipakai nah tali. Tali. Fungsina. Tapi Model teu kapake gini ngan ayeuna mah tali teh kalaku rupiah nu kana itu. dengan Jadi yang guna- suluh meureun. Oh. Bola jeung pan bola zaman ngalah suluh. Oh, kompor namanya. Taksi kita lihat teh ku awi tali disisir ieu na. Jadi bisa dijadikan tali itu jeung mengkeut. Ya, sieun. Tapi lamun orang Jakarta lamun orang ke kota misalkan lu tinggal di mana di Jampang misalnya Jampangnya di mana di air bambu ikat anjing ya. Air bambu ikat gitu air bambu ikat halus gitu lamun cawit tali mah air bambu ikat kebayang tuh lamun misalkan naonnya iya teh naon euy Cilubang lah Cilubang berarti air lubang cenah baheula. lubang air Ting loba lubang, ting loba liang. bahasa Indonesia air lubang gitu kamu di mana dan siapa tahu rumah pantas kamu di mana di air bambu ikat misalkan ya atau misalkan iya tak nanti itu pasir Malangnya Bukit Melintang ini keren ya bahasa Indonesia Bukit Melintang lamun Cimahi air cukup Cai cukup. air cukup Bener. Cianjur. air anjur anjing air manjur Anjur meureunnya itu. Cianjur air anjur merah heureun anjur merah Anjur merah anggur. Kalau motor lewat kan. nama tahun nah kritik nah gitu malah unur-unur Pernah. Tapi aingnya teu munur. hah tak unur-unur kau langsung munur lempang Di depan munur. kau langsung munur gitu Panona apa nih? Ini tuh kita panona panona. gitu Jadi mana nanti ngaliang bujur dina taneuh bujur jeung kubujur soalna tukang teh mencos Bujur. kitu tah. Ari jelema mun unur-unur pas naon? hah jelema Mun jadi unur maksudna mun dijadikeun sifat unur-unur pas kumaha ari urang mah pas modal teu keluar. Ini keluar. Gitu nya. Udah ini kitu geuleuh salah. gigit tek ane Sok naon deui so. Jelema mun dibayarkeun jadi unur-unur pas tolbah naon? Kremian. Kremian nunjuk dahan pas rapat bae gitu kagok main. ya gitu gitu mundur nih Sok ala simut atau ngobor ngobornya. Tapi dahar ya. ai simut depan gedena non enggak Naon teh? simut sama di pohonnya ayo cuma gedena ciluar anjing simut ciluar ciluar dengan simut Tamun simut datang ka imah eta teh aya juri nu datang cenah. lamun kukupu Buku tamu gini kan. Tapi pernah teh gitu. teuing ai simut malun teu kuku mah euy anu datang Tah cenah baheula keur di imah. Tah cenah kupu-kupu badan asup. Aya bakal aya tamu kan. ai tamu euy Tah pas model manuk cingcuing. anu mau Bakal aya naon. mau atau aya naon kejadian kurang mana aku tentuin gitu Jadi sigana teh Gusti Allah mah menciptakan makhluk di dunia teh dengan tanda-tanda. Cek urang fungsina meureun
ya sebenarnya ya dengan kelahiran Nabi Muhammad kan aya tanda-tanda gini model gitu. Dengan hal-hal lain amun aya arek peperangan gini bakalan aya tandana baheula zaman Nabi. Siga nama di ayeuna ge dengan keturunan eta teh terjadi ke arurang oge. Makana kunaon loba siloka gitu nu aya di urang. Ya disangkut pautkeun entah karena budaya masyarakat yang karena memang itu adanya. Orang anehnya kolotnya. Tapi menarik bener. Tapi jeung deui kolot teh sok heueuh gitu kan. Aya sok bener. Sok benerna. Beja sekolotnya. Kolot baheula Atau tentang kolot baheula cenah. Aya bari bahasana. Cek kolot baheula tah. cek kolot baheula ya benernya. Berarti tong di ieu teh tong disepelekeun sebenarnya mah. Lalanya bahasa-bahasa kitu teh. Karena meureun analogina ayeuna mah meureun kieu. Urang nu jadi senior meureun ka budak ka junior teh ulah kitu karena urang mah geus pengalaman eta meureun nya maksudna geus pengalaman ya. Pengalamanna. Pernah teh kieu caritana. Namun maneh cenah keur jalan keur na motor terus kaliwatan ucing kudu nyiduh percaya teh Tapi sok nyiduh deh kok. tapi sok nyiduh karena orang mempercayai ketakutan eta orang teh atau misal dilewatan anjing tah bakalan menang rezeki ya Aduh kan. dedengan tapi dari wallahu alam gitu. Temun ngimpi gitu. Mimpi kiih tapi sok ieu. Nya, sok sih baheula ke leutik. Kenapa nya? Maksudnya ayeuna mah ngimpi kiih teh, teu kiih gitu. Ke leutik mah kiih. Urang mah pernah ngimpi capek teh di udag anjing. Anjing udah jurinya. Anjing. Jadi pas sudah teh podcastan ternyata eta teh alam bawah sadar apa batin ya? Teu ieu nya. Alam bawah sadar sih. Alam mimpi makan di nalar jeung pikiran urang. Tah bentuk alam sadar urang teh kumaha teh? Sugesti teuing. Aya naonnya? Heuh kitu. Bentukna alam sadar teh nu kumaha? Mun logika mah beneran bentukna teh tina pikiran terus beneran jeung dengan praduga teu bersalah anjing. Tari alam bawah sadar kumaha? Merasakanna Anu teu disadari. tapi pada akhirnya disadari gini. Kadang sok ieu nya. Lamun urang ngimpi misalkan menang duit. Misalkan boga duitnya. Tapi ini kadang orang sok sadar, ieu mah nyaho ngimpi pasti mudah-mudahan eueuh gini. Nya, kadang anu teu sadar kitu jadi ngimpi jojo urang misalkan ngodok pesak we. Pas udang kayak gitu. Eta teu sadar, tapi kadang aya disadar oge, wah ieu mah ngimpi lah. Ieu nya. Ayo teh, udang-udangnya sadar. Engko teu sadar tapi sadar. Sama dari saliwer. Nya. Babatur pernah aya babaturan orang. Udang. Tapi mana teh udang, tapi peureum. Ngalinur. Ayo. Lalu bahasa Indonesia nama ngigo. Heeh. Saya sadar. Dia ngomong sorangan gini kan. Lamun keur sare sok aya ngomong Ngigo. Praduga tak bersalah. Begitu aja. Kaluman. Ayo baturan baheula keur leutik. Kamarananya. Urang mah. Kumanya disebutkeun babaturan mah aya kenal. Maneh kenal ke orang kenal ka maneh, tapi
teu ngarti anu ngaranna babaturan deukeut. Apakah hanya sekedar deukeut apa kumaha? Babaturan deket mah anu apal segalana. Tak urang kan deukeut ya. Babaturan deukeut. Babaturan deket. Tapi lo pernah aya di nagrak babaturan jauh berarti. Heeh. Ya. Daek mah asalna teh kitu. Jadi aya dina hiji lokasi gitu babaturan. Kudu namanya. Kudu nama. Tapi kan artinya babaturan deket teh anu tiba heula misalnya atau anu apal rahasia urang, kartu urang gitu dan saling curhat. Sahabat. Persahabatan bagai Nah, kunaon jadi kepompong, persahabatan jadi kepompong. Itulah persahabatan bagai kepompong mengubah ulat menjadi kupu-kupu. Sebenarnya mah eta mah lain sahabat mah dua jiwa yang berbeda disatukan. Mana nama kan sejiwa, tidak ulat, tidak kepompong, kupu-kupu. Kudu disebut sahabat. Kuduna naon? Kuduna eta mah sahabat. Namanya sahabat tuh. bat Sahabat gitu nya. Teuing cik urang teh. Sahabat. Ya, namun di pikiran mah kepompong ulat jadi kepompong jadi kupu-kupu lain sahabat eta mah. Kuduna bedanya. Kuduna beda. Saling melengkapi. Atau misalnya panahna teh jadi ulat bareng. Ayo mari lah jadi kepompong jangan negara rantung. Cak buru, ayo pas sisi teh lah. Jadi kupu-kupu. Tah, itu baru sahabat. Tadi salah lah dulu teh. Salah. Nina bobo. Maksudnya ya aku nama sang sini nang. Tak. Urang teh aja. Ya. Itu si Jajang misalnya. Ya. Aja. Kamu tuh kenangan bakas. Atau Amud. Amud bobo. Ujang. Ujang. Kenangan ujang. Asep. Asep bobo. Oh Asep. Berarti orang namun orang barat dinyanyiin ya tegenangan. Cobaan kira sok. Mikael. Mikael bobo. Selip bahasa Inggris nah. Selip. No selip. Sare. Oh. Dan namun jelma orang Indonesia di ngaranan pada barat. Alexander misalkan. Britney. Nu kosakatana 2, resep nama Britney. Kayaknya kita kena. Atau iya nanya ngaran bahasa Inggris ngaran deh. Iya. Johnson. Kenapa bro? Kenapa sih? Dan negara Sunda ya lah, Sokra. Tanya. Asep. Tengah saya silakan. Enjang. Bobo. Tuh, dari mulai. Iya, Sunda. Sulis Bobo. Neneng Bobo. Oh, Neneng Bobo. Gede. Kalau tidak boneng. Kalau tidak boneng. Ya. Ayo lagu ieu gini kan. Cincang keling malu cingkleng cinoton. Bulu bapak bulenang. Bapak Satar. Adek kenal Bapak Satar kan. Bapak Satar. Naon teh gitu teh. Cing dan keling malu cingkleng cinoton.
Ciplos ka Korong bapak satar bulan Ai cincang keuing naon deh? Teuing nggak itu nya Manuk cingkleung tah ayeuna Manuk cingkleung. Manuk cingkleung. Kulit manuk cingkleung ganti. ya yang keuing manuk piit manuk kaca tolong Manuk kurang. manuk lain maksud manuk kurang teh manuk kayak angkurang Heeh. ya Anu biru gini apa matuk napan. Sok kanang kurang Cincang keuing manuk kurang padahal bisa itu manuk kurang itu manuk cingkleng Manuk urang Manuk urang anjing. manuk cingkleng gitu nya Cingkleng. gitu manuk cingkleng Ya, emang aya gitu meureun manuk cingkleng. cindetan plus ke kolong bapak satar nu bulan nang mah bapak satar teh nang masang bulan nang gitu Kenal ya? kaki gitu tuh lagu sur aduh Geus tadi kenal. Nah. Johnson Bombo. waduh bahasa Johnson emang kudu ke Indonesiaan ke Sundaan gitu da kenangan bahasa Inggris ya. Lagu-lagu baheula apa lagu itu lagu anak-anak pelukis muktah pelangi-pelangi Pelangi alangkah indahmu, merah kuning hijau di langit yang biru. Pelukismu agung, siapa gerangan pelangi ciptaan Tuhan. maksudnya pelukismu Agung. pelukismu anu tukang ngelukisnya pelukismu pelangi si pelangi teh kan dilukis banyak jadi kayak pelangi pelukismu agung berarti pelangi kan ya orangnya pelangi pelukismu agung gitu nya eranya Jadi pelukis nanti di dinya teh Gusti Allah. Gusti Allah Aya anu pembun siapa gerangan pelangi ciptaan Tuhan anu lagu merah kuning hijau di langit yang biru. Oh tadinya padahal mah sebenarnya mah lain merah kuning hijau kunaon jingga teh dicokot jingga orange ya semodel orang semu